Batu reok, lembur letik sajuta carita, sajuta kenangan jeung sajuta picacapekeun. Di lembur ieu urang digedekeun, di lembur ieu urang dipanggihkeun jeung babaturan nu rupa-rupa sifat jeung kalakuan. Aya nu beuki heureuy, aya oge nu sok romantis, jeung aya oge nu sok gura-giru datang ka imah ngadon gogoleran bari ngadon ngilu ngecas HP. Di lembur ieu oge urang mimiti nyaho kana nu ngaranna cinta. Pernah ngarasa bogoh ka hiji awewe, tapi teu wani ngungkapkeun. Ukur bisa nyieun surat tuluy dititipkeun ka panglayar. Dagdikdug hate teu puguh rarasaan, salila urang nungguan balesan surat ti manehna. Pernah hiji waktu urang bobogohan di kebon awi, tuluy dibuburak ku indung bapana da kanyahoan keur pauap-uap kerupuk di manehna. Kadienakeun urang sering ngarasa kecewa ku awewe, ti mimiti dihianati, dihina, nepi ka pernah diputuskeun pas lagi sayang-sayangna. Sok we bayangkeun kumaraneh nyeri hate teu di kitu-kitu. Perih anjis asa kacolok mata ku garbu batagor. Pernah oge urang ngarasakeun nu ngaranna kabogoh ditikung ku babaturan. Hate ngarasa sedih jeung nyeri, rek digelutan da aingna teu wani. Ngalampiaskeun ka ambek, urang ukur bisa ceurik di juru panto kamar bari ngadengikeun lagu Mansur S, Pagar Makan Tanaman. Tapi keun bae da hirup mah peurih, dan nu amis mah ngadahar gula bodas di gula beureumman. Tapi sanajan kitu urang moal arek poho kana ngaranna babaturan. Komo ka ieu lembur nu geus mere pelajaran hirup keur urang.